Sudah seperti Piti. Apa piti itu? Mati. Mati Iya, dong, masa piti? Piti itu yang buat tahlilan. Iya, aku ngerti. Aku terasa pilu saat kau berlalu. Nah, ini si budak. Yo, loba nu lengo oge belegog. Ah, lebok sih ah. Oh, SPK aing teh. Kena ieu jadi dua ieu teh. Anu gobloknya jadi dua geuning. Nyanyinya yang enak dong. Di base camp, di base camp. Terasa Piti, piti. Apa piti itu? Mati. Mati Iya, dong, masa piti? Piti itu yang buat tahlilan. Iya, aku ngerti. Bisa, bisa, bisa. Cok. Aku terasa mati ditinggal kekasih. Tak pernah terpikir ini bisa terjadi. Asik. Aku terasa pilu saat kau berlalu. Nah, ini si budak. Keur naon euy? Aing lagi pusing aing Sur, ya. Marisol. Aya naon, aya naon, aya naon, aya naon. Eh naon? Sia, kepala rubuh. Bingung aing sumpah bingung ya. Bingung kunaon? Bingung kunaon? Nah, cek aing ge naon? Pasti dah. Kudu jeung otot aing ngomong. Oh, lain. Lain masalah jengkol, lain masalah sapu aing ka sapu kitu mah aing engeusan. Kurang ieu. Sur, Naon sia teh ngomong atuh ngomong. Sia macan ge acan aing sia mah geus ngamuk sia teh. Sia. Aing ge juga belum ngomong. Ngomong naon sok. Naon? Ngomong-ngomong sia bisa sok ngomong. ngomong. Sok. Ayo bisa bisa bisa. Bisa bisa. Iya nya. Kalah mewek dulu. Padah naon atuh sia. Ngomong sok ngomong. Yo, geus aing langsung kana intinya ya. Heeh. Aing teh PK. Si koplok PK nih. Hah? Sia. Aing nu ngajak PK. Jeung saha PK na? PK sia teh. Heuh, PK na jeung saha? Yo, apa? PK. Lain gelut sia mah. Heuh, PK na jeung saha? Mah. PK. Goblok si anjing sih mah. Sia nu goblok mah kunyuk. Aing kalau disebut goblok. Si anjing. Ya. Aing yang ngajak PK lu. Gimana cucu mah. Yo, yang ngajak PK ka udah gua. Jeung saha? Resmi. PK resmi. Resmi. Heeh, PK resmi jeung saha? Jeung saha PK na jeung saha? Oh, jangan naon kalau segala musik wae. Oh, sia ku aing. Ya, udah kayak PK resmi. Heeh. Tinjau age sih ting pamilih. Udah si udah ngadukung. Ku aing dibantuan cicing tenang ulah sok hariwang. Aing jeung sia. Ayo. Aing jeung sia. Apal teh tim Persol, Perguso Marisol. Perguso Marisol siap membantu Anda. Persatuan anu geus kuat teh ulah Kuat, gagabah. Ngerti nanti sih aing ngomong teh. Ngaromong atuh naon kieu kieu naon kieu. Jam sabaraha PK na? Ya ya ya. Dibantuan kalem ku aing jam sabaraha sia PK na? Heuh. Ya, udah PK. Penting. Jam 20.30. Tah, kitu Sok, ku aing ngomong, dibantuan. sia dibantuan ku aing. Kalem Geus aing cerik top up deui. salawe ribuan sok aing Cerik dapat. deui wae nu gue lo. Bah, bah, bah. Si budak datang-datang lewes teh PK ke, PK. PK cenah tah kalah kaleweh. PK kalah lewes cenah. Yo, aki-aki. Awas ka prima nu sada prike temenan. Udah PK. Moal ada rukung cenah. Anjing, Pan aing teh ngomong oge. didukung, didukung. Aki-aki. Anjir. Tuh, mbak aki-aki siap mendukung tuh. Kudu kitu. Pan teu ngomong. Mah. Hah? PK cenah ke bah. Jam 7.30. Mikir tuh bukan salaki si eta mah sia. Belegug. Yo, loba nu lengo oge belegug. Ah, lebok sia. Oh, PK aing teh. Kena ieu jadi dua ieu teh. Anu gobloknya jadi dua geuningan. Lain si abah jadi ieu. Nah, jadi goblok. Lagi Balik ah, balik ah, balik ah, balik ah. Balik ah, Naon balik sia? ah, balik ah, balik balik balik. Guys.